Bismillahirrahmanirrahim. Al-babur rabi'u fi dzikri khalqi malakil mauti utawi bab kang kaping papat. Fi dzikri khalqi malakil mauti ku tetep ing dalam nyebut-nyebut midamele malakal maut. Bil khobari anin nabi bil khobari dalam siji hadis anin nabi nampik saking kanjeng nabi alaihi salatu wasalam lama khalaqallahu malakal mauti hujiba anil khalaiki. Lama khalaqallahu samang-samang semida malallahu sapa Allah malakal mauti malakal maut hujiba maka den alingia malakal mauti anil khalaiki saking pira-pira makhluk bi alfi hijabin kalawan 1000 hijab wa uzmuhu utawi agunge malakal maut akbaru iku leuwih gede minas samawati saking langit wal ardina lan pira-pira bumi walau suba lan lamun den turuhaken mau jamiil bihari opo banyu sakabeh pira-pira lautan wal anhari lan pira-pira wahangan ala ra'sihi ing atase endase malakal maut ma waqa'at mangka orana tumiba minhu saking ra'si qatratun apa satetesan alal ardi ngatasé bumi wa inna masyariqad dunya wa magharibaha baina yadayhi ka khuwanin wa inna masyariqad dunya lan satuna pira-pira masyrik dunya wa magharibaha lan pira-pira maghribe dunya baina yadaihi ing dalam antarane tangan rorone malakal maut ka khuwanin niku kaya meja makan qad wudi'a alaihi kullu syai'in teman-teman den dokon alaihi ngatasé khuwan kullu syai'in opo saban-saban sawiji wa wudi alan den dokon ya khuwan baina yadai rajulin dalam antara tangan rorone wong lanang liak kula drapan nentah mangan ya rajulhu ing kulli syai'in payak kula mangka mangan ya kul ya si rajul minhu saking kullu syai'in maing barang sakang karasa ya rajul. Pakadzalika mangka iku kaya mengkono rajulun malakul mauti utawi malakul maut yuqallibu iku ngabulak balik ya malakal maut adunya ing dunya kama yuqallibul adamiyu kaya oleh ngabulak balik al adamiyu sapa bangsa adam baina yadaihi ing dalam antara tangan rerone adami dirhamahu ing dirhame adami wa qad sudda lan teman-teman den buak kutat wa qad sudalan teman-teman den talian den buah kutet den rantai atau den borgol kadinya ya malakal maut bisa ba'ina alfasal salatin kalawan 70.000 rantai kulu salatin kang utawi saban-saban rantai tuluha iku utawi rantene tuluha iku utawi dawane salah masiratu alfi amin iku lalakon 1000 tahun waduh walayuk yakrubuhu lan ora nanak marakihu ing malakal maut al malaikatu sapa malaikat wala ya'lamuna lan ora pada weruh ya malaikat makanahu ing panggonane malakal maut wala yasmauna lan ora nana ngarungu ya malaikat sautahu ing suarane malakal maut wala yadruna halahu lan ora nana weruh ya malaikat halahu ing tingkahe malakal maut wala ila ayi waqtin huwa lan ora nana iku maring endi-endine waktu huwa utawi ya malakal maut. Falamma khalaqallahu ta'ala al-mauta mangka samang-samang sami damal Allah sapa Allah ta'ala al-mauta ing maut wa sallatallahu alaihi malakal mautil lan ngawehaken kakuasaan Allah sapa Allah alaihi ing atase al-maut malakal mauti ing malakal maut masyaallah. Di waktu Allah nyiptakeun maut kemudian eta maut teh dibikeun dipasrahkeun ka malaikat malakal maut nu ngaranna Azrail teh
itu dipasrahkeun. Malakal maut ya dimenangkeun atau dibere ku Gusti Allah, dibere SK surat kekuasaan tentang pengurusan maut. Tentang maut. Qala malakul mauti, qala ngucap sapa malakul maut, ya Rabbi duh pangeran isun wa mal maut lan iku apal maut utawi maut. Cak malakal maut nu ngaran Azrail teh. Ya Rabbi duh pangeran kaula. Wa mal maut apa maut? Maut itu apa? Fa amarallahu ta'ala al-hujuba. Mangka marentah Allah sapa Allah ta'ala al-hujuba ing pira-pira aling-aling antan kasipa. Ing yentah narima kabuka ya hujub hatta ra'a malah yentah ningali hu ing maut malakul mauti sapa malakul maut. Kemudian Allah marentah kana hahalang nu ngahalangan kana malakal maut ya antan kasipa supaya kabuka ngajemblong eta hahalang teh hatta ra'ahu malakul mauti sampai malakal maut ngadeuleu kana maut. Qala Allah ta'ala lil malaikati qapa qala mangka ngucap mangka ngadawuh Allah sapa Allah ta'ala lil malaikati kadue malaikat kifu liren sira kabeh wangzuru lan ngalirik sira kabeh hadzal maut ing iki maut pawaqapatil malaikatu mangka liren al malaikatu sapa malaikat kulluhum sakabeh malaikat ajmauna sakabehe. Wa qala Allahu lan ngadawuh Allah ta'ala sapa Allah ta'ala lahu kadue malakul mautir alaihim tir balik deui wa qala lan ngucap Allah sapa Allah ta'ala lahu kadue al maut kana maut na imah tir mibar sira alaihim ing atase malaikat wansur lan ngagelarakeun sira ajnihata ing pira-pira jangjang kullaha sakabeh ajniha waftah lan ngabuka sira ayunaka ing pira-pira mata sira kullaha sakabeh ayun palama toro mangka samang-samang samibar ya maut nazarat mangka ningali ilahi maring maut al malaikatu sapa malaikat pakhoru mangka ngajungkel ya malakal maut magasian haleden kalangeraken alaihim opo ing atase malaikat alfa amin itu ing dalam 1000 tahun. Masya Allah. Allah nyarios ka malaikat kifu wangzuru hadzal maut. Reun anjeun mandeg anjeun di dinya. Duh deuleu tuh perhatikeun tuh maut. Reun malaikat sakabeh malaikat menyaksikan. Kemudian Allah marentah ka maut ngaran maut tir alaihim tir muter sia hibar sia tunggulingan malaikat tuh. Wansurul ajnihata kullaha gelarkeun ku sia jangjangna maut wabtah itu ayunaka kullaha itu bukakeun ku anjeun mata-mata anjeun ka seluruh mata. Palama toro begitu eta maut hibar hibar maut hibar eta malaikat malohok bengadeuleu nazarat ilaihil malaikatu malohok kata malaikat pakhoru magasian alaihim alfa amin kemudian kalalenger pingsan ngajungkel pingsanna begeh lain sapoe 2 poe koma eta malaikat selama 1000 tahun saking ku kaget eta ngadeuleu makhluk Allah anu pohara ya sagedena gedena melebihi daripada malaikat Azrail bege ngajungkel sakitu eta nu deuk dipasrahkeun kekuasaan deuk dibarekeun SK kakarak deuk encan tapina kawawa pingsan ieu disangka mah eta ku dokter eta positif terkena virus corona eta malaikat ngajungkel 1000 tahun dah pingsan pantes sadar koma. Palama apaku mangka samang-samang sawaras ya malaikat qalu mangka ngucap ya malaikat Rabbana duh pangeran kita
Akholakta a'zoma min hadza khalqan. Akholakta anatah midamel tuan a'zoma ingkang leuwih agung min hadza saking iki maut khalqan ing dadamelan. Cakata malaikat begitu sadar selama 1000 tahun teh karak sadar. Eta pada malaikat kompak nyarios kieu irobana duh pangeran kami akholakta a'zoma min hadza khalqan. Apakah Tuhan telah menciptakan makhluk yang lebih besar daripada maut ini? Qala Allah Ta'ala ngucap ngandauh Allah sapa Allah Ta'ala ana utawi isun khalaqtu iku midamel isun hu ing maut wa ana halau utawi isun azamu iku leuwih agung minut ini mang maut. Cak Allah teh aing zat anu nyiptakeun kana maut eta heuy malaikat nu nyiptakeun kan aing ya ana wa ana azamu minhu atuh ya aing zat anu lebih agung matibatan maut. Maut meleutik ciptaan aing zat anu lebih pohara mah gedena. Maha agung mah aing lain maut, maha agung mah. Mantak tuh sieuna ulah sieun ka maut, sieuna ka aing anu nyiptakeunana. Itu sarua bae eta jeung corona eta. Terus corona pohara. Waduh, ieu pohara ieu corona ieu. Sieun ka corona. Sieuna cak Allah, sieuna ulah ka corona. Corona mampu membunuh ribuan manusia, bahkan jutaan, bahkan ratusan juta manusia terbunuh oleh makhluk corona. Pohara mah eta corona, lain corona pohara, aing nu pohara mah, aing nu nyiptakeunana. Ari sia. Cak Allah teh gitu, man. Hah? Aing sia sieun ka virus. Virus mah boga aing cak Allah, boga aing. Geus endek naon? Nanu kudu dipake kasieun atuh. Geus deuketan bae aing. Ja virus mah boga aing cak Allah. Virus mah boga kula. Penyakit boga kula. Maot ge boga kula. Ai sia hayang salamet tina eta penyakit, hayang salamet tina eta bilayah, hayang salamet tina eta cobaan musibah. Geus deuketan bae aing cak Allah. Balik deui sia ka aing, menta sia ka aing, atuh naon ge ku aing dibere. Karak hayang dijauhkeun ti panyakit. Hayang lebih ti kitu pamenta sia. Asal daek ngadeuketan ka aing hayang naon. Gitu pan urang napa nu teu sadar pannya. Gitu. Saking kusieuna lain ngadeuketan ka Allah malah makin jauh ka Allah. Ih sia mah. Tuh contoh orang-orang Cina. Jalema nu jararauh nu di Jakarta anu pararoh ka Allah. Tuh jalema loba anu pararah naon atuh bongan sahaji ngajarauhan. Ngajauhan lain deuketan Allah najing. Sayang saya mah sarua jeung ngadatangkeun ieu ngundang virus. Coba boga Allah jeung ah. Sarua jeung ngundang virus atuh. Masjid digembok. Waduh. Nya. Jumat dilarang keras untuk melaksanakan salat Jumat. Di kebugan lamun salat Jumat di kebugan pan di naon ge dicepretan pan banyak. Wah harapan di cepretan ceprot masyaallah jalemanya. Nuker ibadah naon sih salahna? Gila lempang mau kemana? Mau ke pasar. Oh silakan. Kamu enggak takut kenapa? Ari ka pasar mah berani, ari kalipo berani, kamana-mana berani, nongkrong di jalan berani, ka tempat anu rame berani, ka tempat anu aya pirusan ge berani. Giliran ka masjid takut corona. Lain takut corona bisa disabet polisi ureunan. Bisa disahabatnya kuari lain sieun corona amat lah pasal sieun ka pemerintah we, sieun ka bisa disahabat polisi. Bisa disahabatnya. Aduh masyaallah nya. Ulah lah. Atuh kumaha atuh nya. Gitu. Kuduna mah ku urang raih kasih sayang ti Allah lantaran eta tiapan makhluk Allah urang supaya dikarunyakeun ku Allah deuketan Allah. Kumaha cara ngadeuketan Allah na supaya kumaha cara ngaraih naon arana ngaraih rahmati Gusti Allah atuh urang salat bae berjamaah. Geus eta ge sarua-sarua urang eukeur neangan rahmati Allah lantaran ar-rahmatu naon al-jamaatu rahmatun wal furqatu azabun. Ya, kumpulan eta terutama di majelis taklim, di majelis ilmu, di masjid anu berhubungan jeung ibadah ka Gusti Allah, eta teh menimbulkan rahmat. Ari sasoranganan bae mah atuh sia mah nimbulkeun siksa. Gitu ibadah atuh daek nyahoan teu, pandek tanya teu daek, ngaji teu daek, pandangan sasoranganan, bae ngahukuman sorangan bae.
Akhirnya kan timbul panatupan siksa eta mah pisiksaeun. Atuh pan kumaha jeung atuh kumaha coba. Tidak dianjurkan, bahkan agama membolehkan orang tidak melaksanakan sholat Jumat jikalau ada elat. Apa elatna? Elatna lamun bae bahan ngabahayakeun dirina seperti jalema keur muriang darah tinggi keur pohara jasa muriangna sekiranya lamun leumpang maksakeun eta salat berjamaah ka masjid asana paeh ti masjid asana paeh eta mah henteu wajib. Lain hartina henteu meunang salat silakan lamun hayang berjamaah, lain hartina teu menang lamun teu berjamaah mah ngeun cuma diperbolehkan untuk tidak melaksanakan salat. Eta tah kebijakan agama teh. Ibaratkeun puasa ge wajib ka jalema anu mampu anu kuat. Lamun sakiran aki-aki puasa upama. Lamun sakiran aki-aki puasa yeuh karak nyampe daur geus paeh asana geus moal kuateun. Henteu wajib puasa, henteu wajib puasa ya. Sarua bae eta kebijakan agama. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak memaksakan beribadah kepada Allah terkecuali dengan sakumaha kemampuanna nya. Ai ban teu mampu mah atuh ulah. Salat ieu teu kuat nangtung mah diuk. Teu kuat diuk mah gigir atuh. Allah teu maksakeun kudu nangtung bae. Henteu, ari teu mampu mah diuk. Itu membuya sama terus sampai ka isarah ku kelapok mata. Teu mampu kan hebat salatkeun. Itu. Lain hatina ulah lain. Ai urang negara aman, eueuh nu kena penyakit, kunaon masjid ditutup, dan hubunganna. Hubunganna aja. Ya, teu kumaha panetanya. Lah teu kumaha ieu na bae lah janung fatwana ge jalan jelema samana ya. Ari undang-undang nuturkeun kitu mah ya kurang atuh teh kitu turkeun lah henteu lah. Ai penanggung jawabna Isa penanggung jawabna atuh ketua MUI lantaran MUI na lah anu berfatwa seperti eta. Dina sanu bertanggung jawabna nu fatwana bae geus urang mataklid bae lah kumaha deui atuh daripada urang ngamadaratkeun ka diri urang lamun urang berjamaah di sabetan atuh pan madarat ka awak urang. Bariru awak pan. Mending lamun hirup lamun paeh. Teu kaburu istighfar di sabat bae paeh. Bahaya deh eta ge pan nya. Lain bahaya ku corona ieu bahaya di sabat pan. Ya lamun salat bae dibom, lamun salat dibom atuh haliu nya. Ngejelasieun tah ieu pan kadian cai ngaji pan. Wah kadian ieu lah ngaranna ngaji ya. Wa qad yazuqulan teman-teman nyicipi kulul khalqi apa saban-saban makhluk minhu saking maut. Setiap makhluk pasti akan ngarasaan kana maut. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Seluruh yang bernyawa, seluruh yang berjiwa itu akan merasakan yang namanya mati. Al mautu babun wa kullun nasi dakhil. Maut itu minangka pintu, diibaratkan seperti pintu yang mana setiap manusia akan memasuki pintu tersebut. Eta maksudna maut teh. Suma qala Allahu mangka kare-kare ngadawuh Allah sapa Allah taala ya Azrailu he malaikat Izrail khudhu ngalap sirahu ing maut faqad salatu ka mangka teman-teman aweh kakuasaan isun ka ing sira alaihi ngatasé maut faqala mangka ngucap ya Azrail ilahidu pangeran isun bi ayi kuatin kalawan dindi kakuatan akhudhu ngalap isun hu ing maut pa innahu mangka satune maut azamu kuluwi agung minitini mang isun. Cak Allah teh ka malaikat Azrail khudhu corkot kusia tah malaikat Azrail tah maut tah urusan kusia. Itu lantaran kaulang geus mereka surat kekuasaan ka anjeun memberikan kepercayaan ka anjeun lantaran anjeun lah malaikat si raja tega. Geus ku enak kitu cokot tah maut tah kusia urusan. Cak malaikat Azrail ilahi bi ai kuatin akhudhuhu fa innahu azamu minni. Duh Gusti kumaha kami nyokotna? Dengan kekuatan apa saya bisa mengambil maut? Fa innahu azamu minni. Maut teh gedean kulah jeung maut ge. Kumaha kumaha cokotna dibaratkeun teh mah urang dibere urang ku hiji jalema kitu ku pemimpin upama ku Bapak Presiden. Kitu tah cokot ku sia tah gajah tah nu sagede kontainer. Waduh, cokot gajah kumaha? Urusan ku sia gajah. Gajah kumaha? Aing gajah bae sagede. Gedean kene gajah jeung aing kudu kaliak aing ngojrot urusan lamun geus kaliak ngojrot mapan bawa ke rumah sakit kena kasusna virus bae deui. Paeh kaliak gajah ge virus bae pan kari mah corona. Ya. Aduh. Upama ieu mah keur ngomongkeun keur carita ieu ya.
Fa'atahullahu kuwatan fa'ata mangka ngawehi ing malaikat Azrail Allah sapa Allah kuwatan ing kekuatan dibere kekuatan ku Allah atau Allah Maha Sagalana ya. Atau sia moal pati-pati dibere kekuasaan sia koeng lamun teu dibere kekuatan nama. Atau sia koeng caku sia Allah sia moal pati-pati jadikeun kiai koeng lamun teu dititipkeun ilmuna. Caku sia Allah kitu maksudna ban Atau sia koeng dijadikeun presiden cak Allah perintah kayak kata menang Allah ngajadikeun moal pati-pati dijadikeun presiden lamun koeng teu dibere kamampuna berarti presiden urang ulah samana ke presiden eta presiden ku Allah diberikan kepercayaan berarti eta presiden ku Allah diberi kekuatan jeung menangkung otakna mungkin karena masa depan jeung karena masyarakat atau mau dijadikeun ku Allah presiden anu gelo mah upama jelema edan dijadikeun atuh moal Allah ge mangga jadikeun jelema edan ka presiden moal jelema pinter eta presiden ya ieu mah keur bae atuh gitu ulah samana ya atuh sebenarnya ngatur pangeran eta sudah ngatur pangeran tuturkeun bae ku urang lantaran justru gitu kunaon pan pemilihan presiden teh pan aya nomor 1, nomor 2, nomor 3, nomor 4, nomor 5, nomor 6 loba nomor pan eta lebu ada jalma kunaon nu dinasibkeun dengan hiji nomor sakian upama berarti Allah percayana ka hiji eta doang kan lain mah teu percaya lantaran lamun sakirana kitu ku Allah diberi kekuasaan kanu lain wah bisa-bisa acak-acakan di negara maka ku Allah diberi kepercayaan ka hiji lemah berarti Allah percaya ka si eta nu bande jadikeun teh ya gitu ulah marah pan aing mah teu meunang pan aing mah atuh sia mah teu percaya mungkin di dinya aya naon gitu nya itu rahasia Allah sing eta mah di kumaha ge dia mau kumaha ge aing moal meunang ya cak Allah geus lain nasib geus nu kuat menasib geus nu kuat menasib ieu mah mah santren mah hayang jadi kiai atuh kumaha nasib bae sia koplak masa nih kayaknya jadi kiai bae kumaha nasib belum tentu sanajan gede ilmu belum tentu Allah mereka percayaan pan aing ilmu na gua agak tapi kok teu diberi manfaat kok ieu non teu dijadikeun kokolot teu dijadikeun kesepuhan padahal ilmu aing gua agak ilmu aing hebat mungkin di dinya Allah karunya ka anjeun lamun anjeun dijadikeun kokolot bisa-bisa adigungna wahara bisa-bisa ieu masyarakat ya asa pang aingna bae kena hirup ieu. Encan jadi kiai bae geus ya can teu dijadikeun bae geus asa pang gagahna bae atuh kamu lamun dijadikeun kiai. Tuh. Mungkin gitu kemungkinan gitu. Itu kepercayaan pangerannya. Kadinya ieu ban. Kita ngobrol ieu mah. Mana deui eta summa khodha mangka kari-kari ngalap ya Azrailhu ing maut pasakana mangka meneng ya maut biadi kalawan kakuasaanane atau kalawan biadihi ing dalam tangane Azrail dicandak eta maut teh ku malaikat Azrail maka cicing eta malaikat eta maut di tangan Israil faqalal mautu mangka ngucap al mautu sapa maut ya rabbi du pangeran isun izan li muga ngizinan tuan li kadua isun hatta unadia malah yen tah ngondang-ngondang isun pisah mawating dalam sakel langit marotan hale sambalan itu paazina mangka ngizinan ya Allah lau kadua maut panada mangka ngondang-ngondang ya maut bi ala sauti kalawan leuwih luhur suarane maut anal mautu ana utawi isun al mautu iku maut allazi upariku kang misakeun isun baina kulli habibin ing dalam antarane saban-saban kakasih ana utawi isun al mautu iku maut allazi upariku kang misakeun isun baina zaujin dalam antarane bojo wadon bojo lanang wa zaujati lan bojo wadon ku ayana kitu maut minta izin ka Gusti Allah rek cak orang teh mere pengumuman heula kula teh neuk pengumuman heula di luhur langit ka makhluk-makhluk wo kuliling di luhur langit eta kitu diizinan ku Gusti Allah bari berkumandang lah eta maut teh dengan suara anu poharap pancangnya suarana ge cak maut ana al mautul ladzi ufarriqu baina kulli habibin saya adalah maut
dan sayalah yang akan memisahkan kalian di antarana itu seluruh kekasih sia bakal dipisahkan jeung kabogoh sia lamun sia enggeus katempelan ku aing. Hehehe itu Pak mah eta nyaritakeun. Itu moal sakebalna ieu hirup moal sakebalna hirup moal. Ana al-mautul ladzi ufarriqu baina zauji wa zaujati. Sayalah yang memisahkan antara suami dan istri. Mantap ulah bangga eta boga pamajikan geulis heup geus kadatangan maot mah eta. Ulah sohor-sohor sombong-sombong main kepamer sagala boga pamajikan geulis heup siapa mah pamajikan sia dikawin ku batur. Hah? Siapa Assalamualaikum. Ulah bisa mantap ulah gagah-gagah sia dibere jabatan tinggi dibere kedudukan tinggi geus kadatangan ku maot mah eta kedudukan teh direbut ku batur. Ulah sohor-sohor memperingati mere peringatan doang mere peringatan supaya araringat ka maot lantaran naon kitu henteu sohor-sohor henteu adigung henteu sarakah hirupna lamun jadi pejabat teh mah henteu sarakah ngajabatna lamun jadi kiai teh mah henteu sarakah jadi kiaina henteu sohor henteu adigung lamun jadi jelema sugih teh mah henteu sombong leumpang ge tetep bae na taneuh henteu ngalayang mun mentang-mentang jelema sugih po leumpang ge kuat ngangkang mung ka taneuh becek aduh kuat hiber. Wah, saking sugih-sugihna. Ulah biasa bae saking sugih-sugihna sampai ka hulu jelema geus dibeli. Kabeuli meureun ku sia. Sahor bae. Ulah. Sakumaha lobana harta kadatangan maut mah cak maut teh lamun geus kapanggih jeung aing, sakumaha sugihna eta harta pokona mah sia pisah bae jeung dunia. Wa ana lan utawi isunal mautu iku maut allazi fariqu kang misakeun kang bakal misakeun isun bainan nabating dalam bainal banating dalam antarane sakehe anak wadon wal ummahat lan sakehe embo kula teh maut anu bakal misahkeun di antarana anak-anak awewe jeung ibu-ibuna. Anak bakal pisah jeung ibu ge bakal pisah jeung anak, pamajikan bakal pisah jeung salaki salasaki ge bakal pisah jeung pamajikan. Bohong kading aya jelema aku akan sehidup semati. Tai pedut sia moal. Pamajikan apa salakina ceurik bae embung dikubur. Atuh mun dikubur hirup kana ieu salakina mah. Aku tidak bisa hidup tanpamu. Begitu pamajikan apa ketepruk mana aja hirup kene. Bohong biasa mana tah. Kecirian dah bohong. Ciri asa ngabohongna. Sayang, apa? Percayalah padaku. Aku sangat mencintai dirimu. Wede. Kemanapun engkau pergi, aku akan selalu nuturkeun di buri. Tapi pada sia eta ngomong gitu amat. Nuturkeun di buri bahasa Sunda dek Indonesia kumaha jeung sia mah. Kamu jangan sampai tidak percaya. Itu lautan pun akan kuoyak, ya. Gunung pun akan kudaki, jaknya anak. Nah. Eta bahasa gombalanda ulah percaya geus aing bogoh ngomong aing bogoh kasih gitu geus kawin daek tante. Daek kawin eta daek atuh geus. Jadi ulah kegeuh eta ka pamajikan deui. Lantaran aing geus paeh mah geus siapa teu pisah. Geus pokona mah teu ngomong ka pamajikan geus tidak akan ada yang memisahkan kita, tidak ada yang akan bisa memisahkan kita terkecuali daripada mati. Gitu bae geus. Ya paeh nu misalkan mah. Ada ayo mah pokoknya mah aku tidak rela kalau kamu mati. Kalau kamu mati aku pun ikut mati. Tetap kuburanna moal ngahiji ngarang bisa bae. Kuburanna moal didoakeun deh. Moal dihijikeun gitu. Moal lah. Bisa bae tetap bisa bae geus loba omong. Hidup semati, hidup semati. Gitu. Pemajikan apa ya biasa laki nama kalah. Ceurik nama ceurik gitu. Ceurik nama ngan sabulah bae. Sabulah nama jangan rangda. Bohong ulah jak deui. Wa anal maut lan utawi isunal maut iku maut allazi fariqu kang bakal misakeun isun bainal akhin dalam antarane dulur lanang wal akhwati lan sake dulur wadon. Kakana jeung adina lalaki jeung awewe bakal papisahan. Wa anal maut lan utawi isunal maut iku maut allazi ukharribu dura
Alladzi ukharribu kang ngosongaken isuna duro ing pira-pira rumah, ing pira-pira desa wal kusuro lan pira-pira gedung. Wahai eling-eling araranjeun kabeh sajumlah makhluk Gusti anu anu aya dengekeun yeuh peringatan ti kula cak maot teh kula teh maot alladzi ukharribu duro kula lah anu bakal ngosongkeun desa nu sakitu ramena. Desa Sukamana sakieu pohara jasa ramena. Umatna bege manusiana bege ukuran ribuan kula nu bakal ngosongkeun mah kula engke ge sia rehe ieu kampung beak ku aing dibasmi cak maot lain cak virus cuma virus lah yang bikin maot virus yang mengundang kedatangannya mati mantap hindarilah virus dengan cara memakai masker dengan cara sering rajin-rajin cuci tangan ulang-ulang udah cuci tangan bae pan kumaha anjing peraturan kos itu. Ya, ada ke masjid jangan dipakai karena apa? Tempat dilarang keras masuk ke masjid karena masjid mah tempat itu kumpulan jalema rame bae di masjid mah. Ulah. Ari ka pasar meunang asal dengan syarat cuci tangan. Ari ka masjid mah lain cuci tangan bae cuci muka segala jangan wudu. Cuci mulut segala jangan wudu ieu. Moal ka masjid lamun teu suci mah jalema mah. Moal aya jalema ka masjid babolokot moal aya. Moal aya. Loba leutakan itu moal aya awakna hapeuk moal aya ka masjid mah sesengitan mantas mandi wudu awakna bersih ya teu kudu make masker ge aman masjid mah aman teu kudu ditita cuci tangan atau enggeus jangan lah wudu Pak dianjurkeun apa cuci tangan atuh ban wal kusuro kulalah nu bakal ngosong-ngosongkeun apartemen ku isian hop ku ari tah pakenaon teh eta apartemen jaga dikosongkeun ku aing teu pararaeh karosong wa ana lan utawi sunal mautu iku maut allazi uammirul kubura kang ngarameakeun sunal kubura ing pira-pira kuburan kulalah maut ngaranna anu bakal ngaramekeun kuburan kema pinuhna lain di desa pinuhna lain di kota pinuhna ramena teh lain di diskotik ramena teh lain di gedung DPR lain di penjara lain di mana-mana lain di mancanegara di pantai di taman lain rame nate kayak di kuburan rame jalema pararaeh pan di udang-udang Aduh, anal nu tawi sunal mautu iku maut allazi atlubu kang ngepri isun kuming sira kabeh wa udriku lan nemu kakan isun kuming sira kabeh walau kung tumpi burujin musayyadatin lan sanajan ana sira kabeh pi burujin iku tetep ing dalam pira-pira peti musayyadatin kang den kuatakeun kula langaran maut anu bakal neangan araranjeun kula teh selalu unggal poe teh neangan sararia awas manusia sing hade sia teh kuari diintai ku aing awas masang CCTV weh kamana bae ge kapanggih wadriku ku aing bakal manggihan sia kami moal kapanggih kami mandek nyumput di hiji peti anu kuat di hiji gedung anu kuat walau kuntum bi buruji musayyada sekalipun anjeun nyumput di jero peti anu kuat di rantena bae ge rantai sagede rantai gembok sagede gembok ditutupan supaya ulah kapanggih maot eta deui di jero peti heungap kapanggih di jeung maot paeh di jero peti kayu mandek nyumput bae ka jero open eta deui panas tutung ya nyumput ka mana deuk lumpat ka mana bakal kapanggih maut idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun bila mana ajal geus datang teu bisa dipajukeun sadetik-detik acan teu bisa engkekeun dipundurkeun sadetik-detik acan wayahna maut mah kudu modar udah paeh yang sepore kudu paeh entah mendek kena virus tah mendek henteu tah kudu paeh mah paeh atawa sebalikna mendek henteu kena virus tah mendek kena tah atawa geus positif virus geus naon arana wah geus tereh paeh lah menurut kedokteran mah tapi can waktuna paeh ya moal paling ge nyeri bae gitu ti koro nyeri muriang ya tapi tetap kudu dain dawaun cakani nabi ge setiap penyakit eta aya obatna ulah kasieunnan Allah moal pati-pati nurunkeun penyakit lamun teu nurunkeun obat Allah moal pati-pati nyiptakeun penyakit lamun teu nyiptakeun obatna Allah moal pati-pati nyiptakeun beuteung lamun teu nyiptakeun isi beuteungna Allah atuh sia sieun kalaparan lockdown sieun kalaparan moal mulai kalaparan sampai kabunuh diri segala ulah eta mah lain dan eta bahaya eta mah
walaya bako makhlukun lan oranana nyesa lan oranana tetap al makhlukun apa makhluk teu nyesa hiji acan makhluk ilayah zukuni angin nyicipi ya makhluk nih ngisun terkecuali kabeh ke makhluk bakal kapanggih jeung kula ngasaan kanu ngaranna maut cak maut wa annal kafir wal munafiqu wa syaqiya lan satuhune wong kafir wal munafiq lan babatok wong munafik wa syaqiya lan kang cilaka idza hadarahumul mautu iku tatkala taka atau ikut tatkala hadirhum ing kabeh hal mautu sapa maut nazala mangka tumurun ya maut alaihi ing atase kabeh wa an yasari lan iku tetep ing atase kiwene malakal maut kafir atau kulun malaikatul azabi utawi malaikat siksa sudul wujuhi pira-pira kang ireng pira-pira rarahine sudun teh jamak non ya isim fa'il jamaknya kina saudaani sudun saudaani sudan saudaaini sudin gitu ya tanya itu jama taksi jama isim fa'il jama eta sudul wujuhi pira-pira kang ireng beungeut teh zurkul uyuni tur pira-pira kang biru matana biru beungeutna hideung serem menyeramkan didamping tah malakal maut eta didamping ku malaikat siksa anu beungeutna hideung alabatan teh kafirna jeung matana ge biru wa ma'ahum lan iku sartaning malakal azab libasun utawi pira-pira angguan min mahibatin saking den kinawadeni dan minal azabi saking siksaan payujlisuna baidan payajlisuna mangkalungguh ya malaikat azab minhu saking kulun mana kafir munafik saki itu balik di payajlisuna mangkalinggi ya malaikat azab baidan halaikang ada minhu saking kafir hatta yaji amalakul mauti sehingga yang teka sapa malakal maut wa idza jaa malakul maut lan tatkala teka sapa malakal maut ahadan ing wong sawiji minum saking kabeh koma mangkaju meneng ya malakal maut baina yadayhi dalam antarane tangan rorone ahadan ala surati mahibah ala suratin mahibatin ing atase rupa kang den kinawadeni bari jeung kerang beungeutna datang malakal maut bari jeung kerang teh beungeutna masang muka kerang gitu budak kafirna masang muka melas moal karunyangeun masang muka melas ge sumata kulum mangka kari-kari ngucap nafsu zalika saksi opo awak mengkono syakhs man anta iku sap utawi sapa iku sira siapa kamu wa maturidu lan ing apa turidu ngarepaken sira upaya kulo mangka ngucap ya malakal maut ana malakul maut utawi suniku malakal maut allazi ukhrijuka kang bakal ngatoaken isun ka ing sira minad dunya saking dunya waj'alu waladaka yatiman waj'alan aladika isun waladaka ing anak sira yatiman ing yatim wa zaujataka armilatan wa zaujataka lan pamajikan sira armilatan ing pira-pira rangda sia sahamane wa maturidu sahamane jeung deuk naon manehna ka dieu ayeuna maksudna ieu kula teh malakal maut allazi ukhrijuka minad dunya anu kula nu bakal ngaluarkeun anjeun ti dunya diusir sia ku aing ti dunya waj'alu waladaka yatiman jeung aing bakal ngajadikeun anak sia jadi anak yatim bari masang muka kerang teh ka budak ieu mah kafir mah wa zaujataka armilatan jeung bakal ngajadikeun aing ka pamajikan saya jadi rangda kawin ku batur hayo sia tah wah jangan saya masih sayang sama istri saya tuh sayang tenan sebodo amat sayang tanda kenteu geus wayahna modar sia yo wih janganlah wayahna aja lah atuh bawa ke pamajikan saya ke kuburan atuh enggak mau lah pamajikan kamu juga orang cirik aja enggak mau dikubur atuh enggak mau lah orang dia masih hidup atuh iya wa malakalan ing harta sira maurusan ingkang den warisakeun baina warasatika ing dalam antarane ahli waris sira dan harta kamu akan digarong oleh anak kamu itu anak kamu akan diwariskan kepada ahli waris kamu tuh sawah yang 5 hektar akan dirampas oleh anak kamu sendiri akan diwariskan kepada ahli waris kamu alladzi la tuhibbuhum
kanyatane wong akeh kang ora demen sira hum ing alladzina fi hali hayatika ing dalam waktu ing dalam tingkah uripe sira diwariskan kepada orang-orang yang tidak kamu cintai semasa kamu hidup. Sia hewa ka tetangga kakak kasia. Engke mah jadi ahli waris eta. Ayo sia. Waduh janganlah, jangan dikasihkan ke orang lain lah. Kedudukan sia nu kuari pohara jasa, jabatan sia nu kuari hebat jasa, boh jadi polisi, jadi abri pohara pokokna mah jabatan sia bakal dicabut lantaran sia ku indek diurisir ti dunia. Eta jabatan moal nempel bae, moal sia di neraka jadi pejabat, moal sia di alam kubur teh tetap jadi presiden, moal di kuburan teh sia tetap jadi polisi, moal tetap ganti jabatan, ganti pangkat kabeh ge jalema mah pangkatna naon? Mayit. Abri paeh, eta mah ulah sebut mayit naon abri. Teu bisa. Dek abri dek tetep pangkatna ganti mayit. Saya tak mayit, almarhum. Oh, almarhum. ALM, non ALM, alumni dunia. Oh. Segan teh almarhum, alumni horeng, alumni dunia. Emang dia pernah singgah di dunia? Pernah. Berapa tahun? Kemungkinan 40 tahun. Apa kelakuannya? Ya jadi polisi. Terus tugasnya apa? Ya merampas harta orang lain. Tai pedut sia. Sak malaikat, oh iya budak nagarong teh ya. Sakala lur-lur horeng dek nagarong. Modar siap ku ari mah. Ya. Deuk kumaha geus bodoh, kayak geus paeh mah sia atuh modar pokona mah geus paeh mah modar pokona mah. Atuh paeh mah modar. Wa inna kalam tuqaddim wa inna kalan satuna sira lam tuqaddim iku ora bisa ngadingini sira khairan ing kabagusan li nafsika kadue awak sira wala li akhirati kalan ora kadue akhirat sira. Al yauma in dalam siji dina jitu teu kaesun lai kamaring sira li akbido darapan yen tang ngagem-gem isun ruhaka ing ruh sira fa iza sami'a fa iza asma'a mangkatat kala ngarungu akan ya malakal maut bihi kalawan kaul asyakhsa ing wong sawiji hawala mangka megosakeun ya sakhos wajhahu ing rarahine sakhos ilal haiti maring dengde maring kitu maring dingding maring tembok. Paya romang kani ngalia sakhos malakal maut ing malakal maut koiman halekang jumeneng baina yadaing dalam antarane tangan rorone si sakhos pah yuhawilu mangka megosakeun ya si sakhos wajahu ing rarahine sakhos ilal janibil akhir maring arah-arah kang one. Paya romang kani ngalia sakhos malakal maut ing malakal maut baina yadaihi ing dalam antara tangan rorone kitu sakhos koiman halekang jumeneng payakulu malakul mauti mangka ngucap sapa malakal maut alam ta'rif ni anata ora urusiran ning isun ana utawi isun malakul maut iku malakal maut allazi qabiddu ka ngagem-gem isun ruha walidai ka ing ruh bapa sira qabiddu allazi qabiddu kang wis mundut isun maka wis itu ruh awalidai ka ing ruh bapa robiang rorone sira wa antah lewat tawi sira tanzuru iku ningali sira ilaihi maring karone walidai walam tanpa huma lan orang manfaati sira huma ing karone walidai hal yang dalam dina iki akhuzu ngalap isun ruhaka ing ruh sira hatayan zurawa auladuka malamalayan taning ngali auladuka sapa pira-pira anak sira wa akribau kalan pira-pira karabat sira warupako ukalan pira-pira rewang sira atayan tasihu malamalayan tanah sehat ya kabeh mingka saking sira al yauma dalam siji dina. Begitu eta ngomong kitu kaula datangna ka anjeun teh tujuanna rek nyabut ruh anjeun rek ngaluarkeun anjeun ti dunia rek pindah alam ke alam barzakh anjeun teh bakal maut ngaranna. Begitu eta ngadenge hiji jelema nu pangkat polisi hawala wajhahu ilal hayati dipengkolkeun beungeutna ogah ngadeuleu payaro malakal maut ko iman baina yadahi ngajableg udah rebut pan aya deui nyeulek di kagigir deui aya ka bae waduh lompat ka mana ieu aing ieu langsung nyarep kaburi aya deui bae aduh nyarep ka hareup aya deui bae wah kenapa kamu ada terus sih malakal maut kayak kamu itu sia deui atuh kumaha anjing kami nyilek ka mana dewek aya kami peureum bae kitu ya supaya teu kadeuleun bae sia nu bisa neuleun lantan sia nu peureum sia mah kadeuleun ku malaikat maut ego lumpat ka mana nyilek ka mana sih aya supaya ulah ngadeuleun aing lumpat ka mana aya bae mah
Kenapa kamu selalu ngajemblong di hadapan aku? Aduh, cak malakal maut. Aku udah lama mencarimu wahai abri, wahai polisi. Saya udah lama kesana kemari saya mencari kamu. Ayo kenapa di harapan? Cak malakal maut. Alam ta'rif nih apakah sia teu wauh ka aing? Henteu. Emang mana saha cak abri teh ya? Minggir kamu mau ku tembak kau. Ih, sia. Tembak-tembak mal tembus tembakan sia ka aing nu sia nu mau dari kedeng deui ieu. Ayo 5 menit deui waktu sia paeh ieu. Wah janganlah. Tidak boleh jangan-jangan, geus. Turunkan senjatamu. Cak malakal. Turunkan senjatamu. Oh iya baik. Ntar kalau diturunkan senjatanya aku enggak jadi mati ya. Paeh mah tetap. Waduh. Alam ta'rif nih apakah satu wau ka aing cak malakal maut? Ana malakul maut di alladzi qabitu ruha walidayka aing teh malakal maut bri anu baheula ieu nu baheula pernah anu baheula geus nyabut roh bapa sia jeung ibu sia pan sia anak yatim din heueuh bapa sia geus paehalin geus ira kamari eta sadar pas nyabutna teu nyaho aing eta ai kitu aju anjeun ka dintek naon atuh sarua sia bakal nasibna sarua jeung emas sia. Oh, berarti saya mau mati dong. Iya jelas. Ya abri tolol ahatnya. Abri geus handek paeh sia. Ku anta tanduru ilaihi mah. Pan harta geus sia neuleuh meureun ibu sia paeh. Heueuh neuleuh. Kumaha tah? Celakap we. Geus sia dikumahakeun ti ibu sia. Ya tuh poin di usapan doang. Talkinan henteu. Talkin naon? Sia teh nyaho talkin sia ge mah talkinan sia ku anak sia. Walam tanpa huma al yauma. Anjeun teu bisa ngamanfaatkeun ka ibu bapa anjeun harita. Akhudhu ruhaka hatta yanzura auladuka wa qribauka wa rupaqauka. Kuari ye al yauma di poe ieu kuari ini saatnya saya mencabut nyawa kamu. Awas, camkan itu. Sampai-sampai anak kamu, kerabat kamu, teman-teman kamu yang dulu pernah merampas harta orang lain dengan cara menilang palsu. Wah, sekarang saatnya yang lain, anak-anak, kerabat, teman-teman kamu, sekaranglah yang menyaksikan kamu saatnya mati di tanganku. Weh, cak malakal maut. Hatta yantasihu min kal yauma. Sehingga seluruhnya anak, kerabat, teman sekarang sedang itu mengambil nasihat itu dari kamu di waktu ini. Itu waduh. Entar dulu atuh kumaha kami hayang kana jadi polisi. Engke kami di jero kuburan jadi polisi teh moal. Atuh moal. Terus kami jadi mait atuh. Aduh. Wah. Wa ana malakul mauti lan ana wa ana haleu tawi isun malakul mauti iku malakal maut alladzi qad afnaitu minal qurunil madiyati man huwa aktsaru quwwatan minka. Alladzi qad afnaitu kang temen-temen ngentekaken isun minal qurunil madiyati saking ahli mangsa kang wis kaliwat man ing wong huwa kang utawi ya wong aksaru iku luwih akeh kuwatan opone kakuwatanane min katinimang saking sira. Wa aksaru malan min malika lan luwih akeh malan opone hartane min malika tinimang harta sira wa aksaru waladan lan luwih akeh waladan opone anake min auladika saking pira-pira anak sira sumaya kulu mangga kari-kari ngucap lahu kadue syakhs malakul mauti sapa malakal maut kaya paro aita dunya kaleboh kaya apa ningali sira adunya ing dunya Payakulu mangka ngucap ya syakhs ra'aitu ningali isun ha ing dunya maka rotan godarotan ingkang akeh nipune godarotan tur kang akeh ngudar janjine sumaya khuluqullahu ta'ala dunya ala suratin mangka kari-kari midamel sapa Allah taala ing dunya ala suratin ing atase rupa patakulu dunya mangka ngucap adunya sapa dunya ya sih he wong kang maksiat
matastahi anta aznabata fid dunya anatah ora wirang sira anta utawi sira aznabata iku wis gawe dosa sira fid dunya ing dalam dunia walam tamna nafsaka lan ora nyegah sira nafsaka ing awak sira anil maasi saking pira-pira maksiat innaka satune sira tolabata iku ngepri sirane ingsun wa ma tolabatu lan ora ngepri isun ka ing sira walam tu parik lan orang ngabedaaken sira baina halalin dalam antarane kang halal wa haramin lan kang haram zonanta hal nyangka sira innaka satune sira la tu pariku iku ora silih pipisahan sira adunya ing dunya pa ini mangka satune sun bari atun iku kang bebas mingka saking sira wa min amalika lan saking amal sira sekarang lu gue waduh cekak eta malakal maut ya kula anu geus ngarengsekeun alimangsa nunggus bahula ka jelema-jelema rombongan-rombongan jelema anu lebih pohara gagahna tibatan anjeun anjeun mah karak jadi abri can orang perang aing menu perang prajurit perang bege ku aing mengci pararehan ku aing atuh kumaha sih karak abri can orang gelut-gelut acan wa aksaru malan min malika jeung jelema anu loba hartana tuh seperti si bapatok si Korun si Firaun ngebuadag harta anak min malika tinimbang harta sia-sia karak bagaduit saku mah sih gajina 5 juta ge eta ge menang korupsi batur mah duit ngebuadag pararaeh ku aing wa aksaru walan min wal auladika jeung jelema nu ngebuadag anak matibatan sia-sia anak anu gue boga 2 tuh nu anak ngebuadag geus pararehan ku aing direngse-rengsekeun ku aing zaman bahula eta mah tuh ayeuna sumaya qul lahu malakul mauti malakal maut ngomong kayak ta abri ceritana ya abri nu payana mah cerita ieu ngaranna ge abri atau polisi kayak paro ayat dunia bagaimana kalau kamu pendapat kamu terhadap dunia payaqulu ra'aytuha makarotan qadarotan duh cak eta polisi teh ternyata yang saya lihat dunia itu banyak nipunya dan banyak ngudar janjinya nipu jasa eta dunia aing katipu ku dunia brengsek eta dunia cenah haru eta dunia brengsek jasa ternyata aing katipu ku dunia aing ngumpul-ngumpulkeun nyana ngabelaan nilang jelema ngabelaan ngarampas harta batur ku aing perhapa aing ngabelaan daek disogok pan polisi kedanangkapan kiai nangkapan ulama pan aing menang nyogok eta pan menang maer naon jeung dunia tujuan aing meresep ka dunia ternyata dunia mah teresepkeun ka aing kalah udar janji ulah jalir janji eta dunia teu ngajalir janji teh summa yakhluqullahu ta'ala dunya ala suratin kemudian Allah menciptakan dunia dengan rupa dunia berkata ya asi wahai maksiat hoi polisi amatastahi anta aznabta fi dunya apakah kamu tidak malu kamu itu sudah melakukan dosa di dunia walam tamna nafsaka anil maasi dan kamu tidak bisa mencegah diri kamu dari permaksiatan dari sogok menyogok dari innaka tolabatani sesungguhnya kamu yang mencariku bukan aku yang mencarimu cak dunia naon sia ngomong-ngomong ka aing loba nipuna nyalah-nyalahkeun ka aing geus tareh paeh nyalahkeun ka aing sia aing mah teu neangan sia ege sia nu neangan aing mah teu butuh ka sia ege sia nu butuh ka aing mah teu butuh ka polisi sia polisi nu butuh ka duit kan cak duit teh ya duit nu ngomong eta walam tu parik baina halal nu haram jeung sia teu bisa ngabedakeun mana nu halal mana nu haram nu bener ge disalahkeun bae lasar lain duitan nu salah dibenerkeun bae nu penting menerima sogokan zonanta inna kalatu pariku dunya sia sampai boga prasangka bahwa sia tidak akan berpisah dengan dunia dengan hartamu yang banyak pa inna bariatun minka sekarang saatnya lah aku dan kamu lu gue goodbye cenah ge wah dadah cak dunia teh ka polisi dadah waduh jangan begitulah kau Wang jangan begitulah maksudnya gimana? Kamu kan udah saya jaga, Wang. Kamu kan sudah saya jaga, sudah saya masukin ke ATM supaya kamu tidak menghilang. Aku ini setia sama kamu. Siapa yang membutuhkan dirimu? Cak eta dunia teh, cak eta duit. Ngapain kamu
Itu menjaga aku ngapain? Aku pun gak menjagamu kok. Kenapa kamu menjaga aku? Orang kamu yang butuh sama aku mah gak butuh sama kamu. Tuh kan. Sekarang udah saatnya dah. Saya sebagai uang yang ada di ATM kamu sama kamu, no way. Udah. Sekarang uang yang kamu miliki di dunia ini, yang halal, yang haram, semuanya sudah milik orang lain. Aku akan berpaling daripadamu karena kamu sudah jadi mayit. Aku tidak suka sama mayit. Aku tidak cinta sama mayit. Waduh. Wa yaro lan ningali ya syakhs malahu ing hartane syakhs qad waqa'a. Hale teman-teman tumi baya mal pi mali goiri pi milki goirihi ing dalam lian sili ing dalam milik liane syakhs. Kemudian bapak polisi yang akan mati itu melihat hartanya, melihat uangnya, bahwa uangnya jatuh kepada orang lain. Waduh, uang saya kayaknya payakulul malu ya asi. Payakulu mangkang ngucap al malu apa harta ya asi wong kang doraka kasabtani bi ghairi hakin kasabta kasab sirani ngisun bi ghairi hakin kalawan ora nanah hak. Cak harta teh ka polisi wahai pa polisi kata duit kasabtani bi ghairi hakin kamu mencariku, kamu berusaha untuk menjagaku, itu tidak ada hak. Tidak ada hak, itu bukan hak kamu, itu hak orang lain. Kenapa kau tidak tasarrufkan kepada orang lain? Itu hak orang lain. Kenapa hak fakir miskin? Kenapa kamu rampas? Kenapa orang yang mau mengaji naik motor, kenapa motornya kamu tangkap? Waduh. Ayah santri pan ditilang ke polisi. Ditanya mana dompetnya? Saya nggak punya dompet. Saya masih pakai celana, pakai sarung. Ditangkapnya anak. Dibikin motorna, dijual ke polisi, dicokal duitna, diasupin ke ATM, dijaga duit habis leungit. Tuh. Itu bukan hak kamu kata duit. Itu bukan hak kamu. Itu hak orang lain. Kenapa kamu rampas? Hah? Ya enggak, saya kan butuh. Oh, tadi kamu enggak butuh. Saya katakan sekarang buktikan bahwa kamu yang membutuhkan saya, bukan saya yang membutuhkan kamu. Iya sih. Walam tusarrifni, walam tasrifni lan orang megosa lan orang nasarupakeun sirani ngisun. Kenapa kamu tidak menarusorupkan saya? Walam tata sodak bi lan ora gawe sedekah sira bi kalon isun alal fuqara ing atase pira-pira wong fakir wal masakin lan pira-pira wong miskin. Al yauma ing dalam waktu iki qad waqtu fi milki ghairika. Itu teman-teman tumiba isun ing dalam milik saliyane sira. Kenapa kamu tidak menyedekahkan diriku? Cak kata uang. Kenon saya nyedekahkeun aing ka jelema-jelema fakir, ka orang-orang miskin yang membutuhkan saya, anu ngabutuhkeun kana aing. Kunaon saya tadi bikeun? Malah mah harta pakaya jelema miskin ku cokotan. Kunaon saya takos itu, ha? Al yauma qad waqatu fi milki ghairika. Di waktu inilah, saat inilah, detik ini, menit ini qad waqatu fi milki ghairika, saya jatuh ke pelukan orang lain. Wede, karena kamu telah menyakiti hatiku. Wede, duit ya. Cak polisi jangan begitu dong, Beb. Aku saking bogona pan ka duit, ngebet lagi bebeb. Jangan begitu dong, Beb. Aku kan cinta sama kamu, tapi aku nggak cinta sama kamu. Maaf. Waktu ini, detik ini, aku hanya sekedar aku masih ngomong naik. Pokoknya poe ieu, detik ieu, menit ieu, saya jatuh ke pelukan orang lain. Waduh. Wadzalika lan utai mengkono qad waqatu qauluhu iku dawahan Allah taala yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Yauma la yanfa'u malun ing dalam dinane orang manfaat malun apa harta wala banun lan ora nana pira-pira anak illa man anta angin uang anta kang wis teka ya uang Allah ing Allah biqalbin salimin kalawan ati kang selamat. Di waktu yang tidak memanfaatkan, harta tidak bermanfaat, anak tidak bermanfaat, terkecuali orang yang menghadap Allah dengan hati yang selamat. Fayaqulu mangka ngucap jasa khosrobi irji'un kumasih tak irji'un
ngabalikakeun tuani ing isun la'alli menawa isun amalu iku ngamal isun solihan ingkang bagus ingkang patut ing amal kang soleh pimain dalam barang taroktu ninggali pima taroktu ing dalam barang kang wis ninggali isun Jaketa polisi tia Robbi irji'uni la'alli amalu solihan pima taroktu kembalikan saya ke dunia la'alli amalu solihan kalau Tuhan Allah mengembalikan saya ke dunia niscaya aku akan mengamalkan amal yang soleh pima taroktu mengamalkan apa yang telah aku tinggalkan aku akan bertaubat kepada dirimu jak Allah no way waktunya mati ya tetap mati Payakulullahu maka ngadawuh Allah Ta'ala sapa Allah Ta'ala idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun idza jaa tatkala teka ajaluhum apa ajale kaum la yastakhiruna mangka orangna narima akhir ya kaum saatan dalam saat wa la yastaqdimun lan orang ngadingin ya kaum summa yakhudhu mangka kari-kari ngalap ya malakal maut ruhahu ing rohe syakhas in kana lamun ana ya syakhas mukminan iku wong mukmin ala saadati ing atase kabagjaan wa in kana lan lamun ana ya syakhas kafiran iku wong fakir iku wong kafir au munafiqon atau kang munafik au ala syaqawati ing atase cilaka liqauli ta'ala karena dawuhan Allah Ta'ala kalla inna kitabal fujari lafi sijin kalla hale oranana inna kitabal fujari satuhune kitab Al-Pujari pira-pira kang lacur lapis sijinin ikut yakti ikut dalam raka sijin qaulun qara khairun min kasih wallahu alam bisawab.